salah kisnya ke mana gitu ya? Tanya ho buku mata terbalik-balik. Atau kumaha gitu atas salah kisya, tanggung jawab gitu. Tanya ho iya bah, neng ge ngerasa nyesel. Nyaho si komik itu mah neng moal kawin jeung manehna meureun. Atuh sia mah teu ngadenge ieu kakolot. Atuh kumaha ngaranna ge bogoh abah mah. Atunya ke sia bogo. Aku gitu-gitu teuing mah, henteu maraban sia. Naon sia nak paraban kuhut badag. Pokona mah bah, neng mah hayangna ditalak bae. Atuh naon sia minta talak ka abah? Kasih kau juga ada minta talakna. Maksud neng mah minta tolong ka abah. Atuh nuk minta tolong kumaha, salah kisya na kita balik-balik. Atuh hayu burung bah urang teangan. Teangan ka mana? Pugunya saya tah masih gajin iprit bae lamun geus leungit. Ka mana boa? Atuh teangan bae encan ge di teangan. Geus lah aing teu kudu teangan, kege balik sorangan jelema kitu ieu. Mantap ke sia kudu ngadenge ka kolot mah teu keur ieu. Moal kaduhung sia lamun ngadenge mah. Tuh burung bah hampura bae teh ge salah neng ieu neng ngeburu-buru hayang kawin. Oh, dihampur ama dihampur aku abah ge. Hoi, asupkeun. Hoi. Hoi, Naon sih ya? aing ngomong itu jawab. Aing kerasap nonton bola deuleu ku dia deuleu tuh, bola. Bola tim mana? Atuh eta TV bola deuleu. TV di mana TV? Atuh eta TV teh deuleu ku tuh. Dia seenan gitu nya. Aya nanaonan dia. Atuh lain di mana TV? La ilaha illallah. Atuh deuleu ku dia TV tah. Mana lain TV tah mah? Teh deuleu ku dia mah nya. Dia kurang goibnya. Atuh deuleu ku dia tah. Lain tah lain TV. Wah, dia mah saking keur seruna nonton timnas. Timnas naon? Timnas jauh. Deuleu ku dia tah. Wah deuleu he. Teh deuleu ku dia mah nya. Teu. Gaib TV aing mah. Mana TV di mana tah jalan TV? Nyahoan dia mah TV. Dari gua rarandeng bae nya, aing keur molor ngeganggu deui lah. Tah tanyakeun ka babe aing tah. Bae ieu TV gitu bae. Lain itu mah. Lah sia deui mun TV eta. Mana lain? TV. TV naon lain teman? Eh, Oh, TV tuna, TV goib. beulit dia make sarung ge aing. Tanyakeun tah. Tanyakeun. TV timnas eta teh sia. Oh, wah, mana TV di mana tah mah? Ah, tak tempo TV sia kitu. TV naon eta? TV Goib, tapi kamar. goib eta keur nonton timnas. Dia hayang nonton TV yang kudu puasa 7 bulan hayang nyaho mah. Atuh eta mah lain TV lain. Sia deui tak Tanya, deuleu kitu tah remotna. Tuh Nah, dipindahkeun ku aing tuh. Mana aja gitu-gitu bae ah. Ah, Deuleu ku iya, dia sia. angling Dharma keur digelut tah. Mana Tuh, gitu-gitu bae. tuh. Angling Dharma ti kusruk anjing tuh, geura teka tempo ku sia. Lain gitu bae deuleu. Oh, tenyawan. Buka mata sia lebar-lebar manya teka tempo goblok pisan. Tenyawan. Tenyawan dia mah kudu puasa. Lain lain TV tah mah. Lain tah. Dia mah tuh menang diomong. TV. Sia deui kunaon teu balik-balik ka imah pamajikan. Mah, ulap beh. Hulap-hulap. Neangan pamajikan sia tuh, paraban gawe naon. Terus teuing lah. Ah, los teuing. Mualah ngajoprak bae nonton TV. Balik paraban pamajikan dia. Enggak, saya tage ngenbongan manehna di paraban hut badag mungeun. Lah sia deui paruk deui bebek meureun. Jabongan manehna di paraban hut badag mungeun. Weh. Dia mah gawe hulap. Gitu bae tah mah kari-kari manehna. Laju lamun pamajikan dia minta talak kumaha? Atuh kena ae lamun minta talak atuh ditalak. Loba keneh bekang. Atuh sabenerna mah manehna mah atuh dek nuturkeun syukur, teh dek nuturkeun atuh mabur. Kitu bae. Da sabenerna mah bobogana ge kurang mungkuk sabenerna mah beh. Atuh eta mah terserah dia. Dek bobogaana kurang mungkuk tah, dek kurang kumaha tah. Engke mun hayang kawin deui ulah nyusahkeun aing. Atuh. Da aing meripuh. Geus tenang ge mah, kaharepna mah. Ngan saukur ke malamun misalkan nikah deui jeung nu rada moal nyusahkeun. Alah, meureun we moal Bah, nyusahkeun. paling minta wali doang ka dieu. Dia, karena 2 bulan kurang harus balik. Waing ngabedil di sana deui. Astagfirullah. Atuh kunaon hanya ditanya maka aing heula jeung belajar yang ngabedil carana kumaha. Eta mah pake lain kitu cas heula. Mana cisna? Kaluhurun ku pana.
kaluhurkeun terus kayak ces cenah ge. Kumaha ngeces Dah, dah. dulu ya kita. Tah, kadenge. Tah kitu. Kok meniluhur. Kumaha anak tamatna jadi TNI. Masya Allah. Tah, geus kitu dia. Bisa teh nembakna coba kumaha nembakna? Oke. Aing biasa di ditu kos kieu aing nembak ya. Goblok, kumaha komandan anak teu modar. Lain kitu. Kieu ya, posisina kieu. Maha burung. Kieu. Kieu nya. Tah kitu. Ieu kana matakeun. Lain eta nu belah dieu ieu. Tah, kadinya lah. Tah. Ieu na kan Kumaha aing malieur ya. tah, ieu kadinya tah nya. Tah. Tah kitu. Palingan teu lulus aing. Kitu aing ieu. Modal di mana lomba ieu. Jelema moalnya. Nyampe mata aing ka dieu. Nu penting mah kadeuleuh herang ka ditu. Allah. Anjing. Mukot kencang mah. Dai. Kurang eta kurang. Woi, horeng itu tuh jelemana. Takut wae. Itu jelema gorengan mah. Woi, horeng darah ria tadinya. Aing dek ngising nih kuat terjadi nyeri beut yang kuat kacager aing. Dan urusan aja kami Atuh panrewas aing. Kami ke nyoge hantu dia anak modal ih. Karagen dek keluar eta nu dihandap meni kuat ngelepot deui. Atuh jodoh modal ipan teu kuat aing ya ti ditu keneh tos si kebon aing nong eta nyeri beuteung. Atuh urang bebeja heula. Atuh mun tah mah nyaho dari ya. Atuh pan bahaya eta ngomen bedil eta. Ulah gagabah. Kumaha lamun kena ka batur di ditu? Pan tadi gitu nyaho. Pan aing keur ngalatih si ieu nu jadi TNI. Ieu nu neuk jadi TNI kamarinya. Heuh. Allahu akbar. orang kemarin geus beak 2 komandan di ditu salah ngebedil. Atuh kumaha make bedil lah kitu. Gue ieu latihan. Atuh latihanna ulah di nu kieu, loba jelema di dieu lamun anu nyadap di ditu katembak kumaha? Daek tanggung jawab. Lamun di lapangan aing latihan kana naon? Atuh kana naon bebek teh naon? Geus dari pokona mulah lamosrot bebedilan di dieu. Dia ge modal mosrot. Atuh pan kababaran aing mah. Aing ge kapepet teu ngalatih si ieu. Oh geus lah. Pokona mah engke deui mah sia lamun boga salaki kudu mikir-mikir heula dipilih-pilih ulah nu hideung badeung kleuk kitu dipilih sia mah. Siga bagong kitu. Ulah muhun-muhun. Anu ganteng benya be. Anu ganteng pokona mah anu aya duitan. Ulah eta nu blangsak kitu. Pokoknya mah bah, Neng mah gak mau tahu. Neng mah capek, Neng mah yang gak ditalak. Neng mah terus ngabatin. Masalah tah gampang bae. Assalamualaikum. Salam. Panjang bujur na sia. Biasa bae, weh. Kurang gitu enan ya. Ari sia ka mana bae kitu? Ay, atuh pan gawe meureun. Gawe naon? Eta proyek BCA. Buat balik-balik. Emang sia teu karunya pemajikan sia tuh. Atuh karunya, Be. Atuh kumaha pan neangan nafkah meureun untuk seorang istri. Atuh pan sia ai karunya mah teu balik-balik. Atuh gati tah mah proyek ieu borongan eta mah kudu anggeus. Bohong kadik bah, gawe. Tulah sia mah geus ngabohong si bae ka aing. Atuh lah kitu nok. Ongkos pokona mah enek ngobrol jeung dia anu serius ya. Agara ngobrolnan kitu. Pokona mah anu bahan nyin hate sia ngabeledug be yakin mah. Ay kitu nyinaon. Ongkos lah pokona mah kieu bae nya. Ieu pan anak aing geus ieu pokona mah geus nyeri hate ku sia teu balik-balik teu nganapkahan ka anak aing. Oh. Jadi si anak aing eta hayang minta talak ka sia cenah ge. Oh. Bener nok. Atuh bener. Bener nu diucapkeun ku babeh tadi. Atuh bener nyinan bohong. Oke. Ay Oke. kitu mah. Oke. Oke, I'm fine. Ditarimakeun ku urang. Atur nuhun, selama saminggu ieu geus mengisi kekosongan hate urang. Oke, ay kitu mah. Ongkos teh mah kitu bae pokona mah ulah kieu kitu. Eta mah hayang ditalak we. Oke, Beh. Ge, urang diproses ngalakna nya. Oh, Ayo burung, urang pamit. ongkos aya kitu mah nya. Oh. Atur nuhun, Beh. Cuan po eta. Atur nuhun nok, nya. Ongkos. Oh. Atur nuhun ieu kakambehan. Kade sanok diuk. Gos, kuari mah sia ulah ngalamun nya. Jok kuari geus beres. Tinggal sia nungguan surat talakna bae engke nu resmi.
Geus eta mah pokona mah kitu bae abah manitip. Lamun boga salaki deui pilih-pilih heula nya. Assalamualaikum. Eta deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, kabehan. Aya riwa di bae ka dieu. Lamun urang ngomong assalamualaikum, jawab. Pugu geus dijawab tadi ku aing. Bulan wa. Geus dijawab. Ih, jawab batur balik. Mun batur assalamualaikum, jawab. Waalaikumsalam. Tah, kitu. Eta mah bentes tah harus. Lain ieu. Abdi ditang ka dieu rek nagih hutang keur kabar kawinan si Sinok. Atuh naon lagi hutang ka aing. Atuh pan can dibayar, karak besek doang, bari jeung eusinan dong. Ai duitna mana? Atuh aing mah teu tanggung jawab. Ih, Atuh anak besek eusinan enog, teh anak eusinan naon. atuh lain kitu pan urang pirak kuda harinya jeung besek we jeung sangu jeung nog we. Ai duitna mah acan wae ieu aduh. Aing mah teu tanggung jawab pokona mah. Anak aing lagi geus ditalak. Ulun, Anak aing lagi geus ditalak. kolak mana? Kolak Kolok deui panguleubong. Talak lain kolok. sabar mangkok. Talak. Oh, talak? Talak. Astagfirullah. Mesti talak. Enggak. Mas Neng,